Hei. Naon? Keur naon euy, Cek, keur naon? Huleng. Huleng-huleng. Asupan jurig sia. Ya urang mah nya ai usum hujan kieu teh hayang ngaringkuk sing leutik teh kitu nya, aya aya anu digigireun kitu teh, salimut hirup kitu nya. Tapi urang mah sedih heueuh, salaki da digawe jauh heueuh, teu balik-balik. Katambah di ayeuna teh bakal di imah teh geus beak bari usum hujan kieu masuk lapar wae apa. Alah. Minum atuh cihujan aja. Aing alabatan buyur meureun nginum wae. Eh, hujan wae nya, Ceu, nya. Alhamdulillah, tapi da meureun usumna nya. Tapi sorangan sedihnya. Sedih sorangan jabat teh gablek duit. Ngopi atuh, ngopi boro-boro. Boro-boro ngopi ya. Warung dianyukan geus embung. Tapi tenang naon. Yang penting mah sehat. Disyukuri. Alhamdulillah. Dibere napas keneh ge alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Loba Bari duit jeung ge. teu boga duit oge. Loba duit ge lamun teu sehat mah percuma. Heeh sih bener. Eh, mending juga ece kieu. Heeh. Ulang-ulang mah. Ulah laur. Eh, sah aing mah. Ulah laur, ngaulang deui, ngaulang deui.